Di wewengkon Garut aya situ nu ngaranna kawentar ka mana-mana. Nya eta situ Bagendit. Baheulana aya hiji randa beunghar katelahna Nyi Endit. Ieu teh saenyana mah neuneuhna da ngaran sajatina mah Nyi Bagendit. Manehna teh kacida pisan kumedna, geus taya deui nu bireuk kana kakumedana teh. Kacaturkeun keur usum panen ditu di dieu ceuyah di baruat. Patani kaditu ka dieu nguruskeun eta pare anu kacida lobana. Da nya eta sawah sakitu legana. Berat rasana lamun kudu ngajual ieu pare ka jami kumed eta. Nya bade kumaha deui atuh Kang, tibatan kedah urusan sareng centeng-centeng nama bisa panjang caritana. Nyi Endit bener-bener kumat Gusti. Kang, arurang mah jelema teu boga, kedah narimakeun nasib ti Gusti nu kawasa. Naonnya nu diteang ku Nyi Endit, harta geus rea hayang keneh kana pare. Entos we Kang, bilih kadang uwun ku centeng-centengna, wios sedang kege bakal aya wawalesna Kang jelema kumat kitu mah. Nyantos we Kang, sok aya nama parena gratutu abdi bade ngadamel heula cikopi. Mohon mangga atuh Nyi. Kade gulana ngeng seueur teuing. Ya Kang, cikopina parete atos beres ditutu. Atos Nyai, nuhun atuh. Hayu atuh orang jual. Punten Akang, dupi pangawas pare teh sabaraha? Sarua we hargana mah jeung nu baheula, teu naek teu turun. Nah, teu naek da dinu sanes mah naek. Enteun teu naek ah. Yo, duitna. Juk ka itu ini. Enteng, ayo biasa anu datang ke dia. Biasa Nyai, patani-patani anu badeng nyical pare. Eta kade hargana ulah ditek-tekin. Mohon Nyi mangga, dah atus dicarioskan. Patani-patani teh kanggo pangawas pare nama sami sareng muka pungkur. Alus gitu bisa, alus. Kiraha nasib arurang Robi terus tetahan hirup kawas kia. Nah Gusti, tengalat nate taranda kumat. Kang, ulah tarik-tarik teuing bilih aya nu ngadangu. Keun ke oge Kang Ojalmi nu sok nyiksa hirup batur mah bakal aya wawalesna ti Gusti Allah oge. Cinteng, kadi heula maneh. Kulan Nyi. Kumaha ari pare geus dibeli kabeh, Can? Atos beres, Nyai. Beli bade di Parios mangga. Leutna tos pinuh ku pare hungkul malahan mah dugi ka amburaca kaluar da teu cekap. Heuh, atuh ari kitu mah engke teh maranehna teh bakal kabeakeun beas tuluy meuli ka urang. Engke teh urang bisa jadi leuwih beunghar. Alus kitu. Engke tinggalikeun heuh. Lamun misalkan aya petani ngajual pare ka batur, beres sanksi kumaneh heuh. Mohon, mohon siap, mohon. Kunaon, Nyai? Aduh, Kang, cadangan beas tos seep. Sekedap deui orang kedah meser ka Nyi Endit. Sedengkeun pangaosna tos 5 kali lipat. Pancak Nyai ge kedah sabar. Nya tarimakeun we urang mah. Hiji mangsa keur ereng-erengan panon poe. Ditungtung desa aya aki-aki anu keur leumpang. Manehna ngaliwatan imah warga bari katempona pikarunyaeun. Tuh, karunya pribumi-pribumi anu dieu. Maralat kunci pamohalan jelema. Jiga na pamohalan ieu kudu gera-gera dibereskeun. Punten Nyai. Mangga Ki. Akibat itu marah sih. Aya naon? Manawi, di mana Aki tiasa mendakan jalmi anu pangbeungharna di kampung ieu? Oh, maksud Aki teh Nyi Endit. Tos cak Aki. Nyi Endit.
kantun lempeng ka ditu, engke bakal mendakan parapatan. Terus gitu, nengkole ka kenca, tah engke bakal aya bumi anu ageung ka cida. Tah eta padumpuk ka Nyi Endit. Emangna aki aya kapriyogian naon ka Nyi Endit? Aki bade nyuhunkeun sedekah. Sedekah? Ah, ki percuma nyuhunkeun sedekah ka Nyi Endit mah, mali kasihan. Pami aki bade tuang mah karo rompok abi we. Aki mau hayang terang kumaha reaksina Nyai lamun aya jalmi nu nyuhunkeun sedekah. Oh muhun, punten wartoskeun kasadaya pribumi sanesna anu di dieu. Siap-siap ngarungsi ku sabab sakedap deui bakal aya caah anu ageung. Ah, si aki masuk heureuy, maknya aya caah keur usum hodok kieu. Aki teh heureuy, Nyai. Kupingkeun. Aki teh jalmi anu bakal masihan hukuman ka Nyi Endit. Kukituna engal gerang ngarungsi candak harta banda nu dipiboga. Punten Nyeli. Nyeli? Kang Dadan, Minani manawi teh saha? Kunaon aing Nyeli nih pulang-pulang wae? Name teh aya aki-aki longkok naraskeun bumi Nyi Endit. Teras ngawartosan saluna teh bakal aya caah. Jadi erna teh kedah enggal-enggal ngungsi. Ah, maknya ini Nyeli, pan sidik ayana teh usum halodo. Pan muhun Kang Dadan, matak abi hulang-hulang ge. Hayu atuh Kang, urang beberes bilihnya cariosan aki-aki eta teh. Mohon atuh hayu, mangga Nyeli. Mangga, mangga. Duh, kedah naon heula nya nu diberesan. Duh, bingung. Teng, tinggal itu sawah nu sagitu legana. Eta teh kabeh teh milik urang. Oh, ini lega pisan. Tah ayeuna maneh, onang kabeh warga nu aya di dieu sina kumpul ka imah urang. Engke urang ngarayakeun panen raya. Siap, Nyi. Dina acara Nyi Endit nu ngondang lebe jeung sawatara tatangga, da cenah mah ngarayakeun panena nu kacidareana. Tapi sadia tumpengna teu sabaraha, nepi ka ngan sakoteap ge geus beres. Keur meujehna bala kecrakan, solongkrong aya aki-aki bongkok nyamperkeun. Eta ku pribumi teu ditarik teu ditakon. Aki dek nyuhunkeun sedekah. Waleh yen teu kawawa lapar. Eh, aki-aki bongkok, cukini ka itu. Kawani-wani nincak ka imah ieu. Aki bade nyuhunkeun si piulas. Aki geus sababaraha baik sakararaban tamu. Emangna urang peduli? Saha nu ngawarokan di luar? Ngaganggu batur keur dahar. Indit, kaluar. Saha di dinya? Aku ngawarokan di mah batur. Lamun hayang dahar tinggal meuli, ulah mentah. Jugi ngeuk ka itu. Nyi Endit, Gusti nu kawasa mere rezeki nu sakitu rea. Tapi mana teu bersyukur, dasar kuman. Kita kahukum urang, teu salah. Eta si Aki teu Endit keneh wae. Si Aki teh carinak dak bakat guna langsa. Tuluy ceb nancepkeun itekna di buruan imah Nyi Endit. Tuluy nempokkeun Nyi Endit bari keheul nu ngageuneuh. Aki bade nyingkah, asal Nyai bisa nyabut itek iyo. Dasar aki-aki gelo, naon hesena nyabut itek? Teu ditanaga anu ge pasti geus cacabut. Centeng, kumana cabut eta? Itekna. Awas, kamu tengah cabut.
lamun hutang kacabut, gaji mana yang dikurangan? Nuhun siap, Nyai. Duh, ese Nyai. Hahaha. Kur sakit tuh tenaga mana? Hah? Tempoak. Awas. Cek bae eta itek teh dicekel ku si Aki tuluy dicabut. Tapi kacida ngarenyak nanyi endit, basa ningali cai ngaburial gede pisan. Nyindit, ieu hukuman can didinya, cai ieu, cai cimata pribumi, rusak sarang gara-gara maneh, maneh bakal tilep. Ngaleos indi teuing ka mana. Beuki lila, cai nu ngaburial teh beuki ngagulidag sarta beuki gede. Malah antukna ngeueum sakur nu aya di dinya. Mimitina semet memuncangan, naik kana tuur, ngeueum dada sarta laput sirah. Indi teu kaburu nyalametkeun dirina jeung raja kayana anu ngagunung. Kabeh kakeueum sarta urutna jadi situ anu kacida legana. Eta situ katelah jadi situ bagendit, dicokot tina ngaran Nyi Endit.